para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Aya hiji santri begitu ngajina bagus, baca Qur'an hebat, jadilah ustad, jadilah kiai. Di pondok geus ngajar ngaji. Begitu balik ke imah, mulai hayang menguasai masjid. Masjid kunyana dipilih imam-imamna termasuk nyana hayang jadi imam. Mulai rada kacau di masyarakat. Kedua, manehanana hayang menguasai kekiaian, berarti rasa takabur aya. Datanglah nyana ka kiai kolot, barang datang ke kiai kolot maca Fatihah maghrib kan geus kolot kan rero, kunyana didengekeun baca Fatihah na teu bagus. Beres sholat maghrib nyana ngomong, Pak Kiai udah sekarang gini aja, Pak Kiai udah gak usah ngimamin, baca Fatihahnya nggak bagus, udah sadar aja dah. Iya Kiai udah gak bagus baca Fatihahnya, udah ntar besok-besok saya aja yang jadi imam. Tak iya santri kakarak bisa ngaji doang. Isuk nyana ngomong gitu deh, tilu poe berturut-turut jangan ngomong gitu deui. Akhirna cakokolot di dia ya goblok ya budak kieu. Hayang jadi imam nu aya di dieu digeser ku nyana sakali deui sia ku aing tampili. Enggak tahu gua orang rawa pancing ka leueuh. Pijang. Bener bae kaopat peting begitu nyana ngimaman deui kiai kaopat peting kunyana dinasehatan deui kiai eta ku jawara ditampilingan kabur loh, jangan ada di sini. Bukan begitu, ini kiai tua ini udah enggak sah, pembacaannya enggak bagus. Sah enggak sah ini urusan gua, lu yang baru datang mabur sono. Akhirnya kulantaran ditampilingan sombong garep kieu tuh. Jana balik deui ka imah kiaina ka ditu ka guruna. Cek guruna kunaon sih eta bararangep sagede kieu? Tempeleng kiai katanya. Siapa yang tempeleng? Orang kampung. Atuh sia lamun ditampilingan ku urang kampung berarti teu beres hirup sia. Cicing deui di dieu hirupna. Cicing di dieu sia. Ulah balik 3 tahun deui. Waduh kiai mangkaning kula ieu pan geus jadi nggak bisa ngaji naon deui ja alfiah bisa, johar maknun bisa, mantek bisa, ngaji fikih bisa, fatumin geus bisa 3 tahun sia cicing heula di dieu. Ulah waka balik, ulah waka berarti aya kekurangan di diri sia. Akhirna ngaladen ka guruna. Nah kuari mah lain ngaji fikih, lain ngaji alat, jadi ku guruna titah macul beres macul sasawah gali empang tas gali empang nyana kieu bae guru nyiksa aing ceknya sia. Aduh aing disiksa ku guru barang keur ngeujeuna ngomong kitu tak keur disiksa ku guru deui tampilin goblok sia. Emang aing nyiksa sia tolol sia. Nyahueun teh bahwa nyanda teh boga pikiran disiksa ku guruna nyahueun. Nah, nyana kieu salat maghrib. Sholli fardhal maghribi 3 rakaat. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, dalam hatina. Waduh aing lamun di dieu bae aing ya 3 tahun kebal keneh aing moal ka kawin berarti mangani aing geus sayang kawin guruna nampilingan di ditu kok goblok sia salat kos kitu sia
papaingan di lembur disiksa sia yang jadi imam ubus ya sholat ya yang kawin goblok sia. Masya Allah muridnya nyahuan guru nyahuan bahwa nyara sholat kos gitu tak ilah berarti guru nyahuan balik deh isukna macul deh terus nyen empang deh geus menang 1 tahun mangkaning 2 tahun deui geus mudahin rada leuleus kita manggulan kayu kabelah ditu ketika di panggulan deui kiai blon cenah ieu ieu kayu tita dibawa ka ditu ketitu dibawa deui ka dieu boga pikiran kiai blon tampil deui ku kiai jager bae sia ka aing nyebut bolon. Nah iyalah kakarak sadar jana Masya Allah ieu kiai nyahoan bae cek cenah ieu ka hate aing sakakaler nyaho ka kidul nyahona inget ke Syekh Nawawi boga minantu ngaranna Najihun begitu lempang Syekh Nawawi Tanara begitu lempang tuh ti kampung naon gara Syekh Nawawi Tanara kade deka mau di perjalanan kan aya pondok pesantren santrina loba Syekh Nawawi makan santrina ngan boga 11 12 saat eta ieu mah di dieu aya 200 santri eta kan minantuna ngomong kieu di jero hate aing lamun di dieu mah ngaji meureun bisa ngaji santrina loba ditowel ku Syekh Nawawi ulah boga pikiran di dinya bisa ngaji can puguh sia hati aing kanyahoan ih kakara ge ngagerentes doang kanyahoan geus saya juga tahu Haji Asma artinya ada pengen ya pengen apa dan ntar berdua aja ngomongnya ya iya udah ketahuan lah adalah tuh kanyahoan nah ieu si murid 2 tahun deui mulai kuari Masya Allah koreng guru lain semata-mata ngaji nahu doang ngaji alat ngaji fikih ieu horengna penting nama ya Allah ya Rabbi mulai kuari dibersihan hati tina takabur tina ujub tina ria tina hasud geus kuari geus geunah salat mutatadina Allahu Akbar macam-macam manusia kan begitu sholatnya macam-macam tukang karung ka karung tukang bebek ka bebek sholat tukang bebek mah lain Allah lain alhamdulillahirabbil alamin tukang bebek makan gitu tukang gabah gitu kayak tukang sayur nah lamun geus beres bersih sholatkan ka Allah nah ieu ge jelema si santri teh setahun keduana geus mulai rapih ka Allah picen ria, picen ujub, picen takabur, picen hasud, picen hubul jah, hubul mah, hubul mal, hubul riasa, lempeng ngaji baik, ibadah ke Allah. 2 tahun geus bagus, 3 tahun geus lempeng. Mantap begitu dek balik 3 tahun dipanggil ku guruna. Sia kuari beusi dek balik menten naon ka ditu magahan ngaji di lembur. Lah embung lah kiai dek di dieu bae. Kamari mah sia geus hayang di imah. Kuari mah pan hayang di dieu. Nikmat ibadah ka Allah. Orang ibadah ka Allah mah henteu kudu di Mekah. Henteu kudu di Madinah. Ja Allah nama eta-eta keneh. Bagi jelema anu geus wauh jeung Allah di Mekah jeung di dieu akur. Di Mekah di Madinah jeung di dieu akur bae Allah na eta keneh ngaganjarna nu deukit nu nitahna Allah nu ngaganjarna Allah mun wauh ka Allah akur. Nah isi budak geus 3 tahun lantaran geus boga nikmat ibadah kuari titah balik ku guruna balik geus ka ditu insyaallah ayeuna moal aya nu nampili saurang ge moal aya nu nampili pamit nyana ka guruna ti guruna pamit langsung milu salat deui ta jeung kiai kolot teh magrib milu salat babacaanna eta keneh kiai kolot tapi dihadapi ku hati nu ikhlas nikmat karasa
sapoe, 2 poe, 3 poe. Ditanya ke Kiai Kolot, "Ceng, Aisyah di mana?" "Abdi urang dieu keneh." "Ke, siapa santri di mana?" "Beja di anu, di Kiai anu." "Masya Allah, Ceng." "Ulah kamu mananya Cengnya?" "Kunaon?" "Ke isuk mah Ceng imaman." "Ih ulah." "Henteu abah ieu geus kurang pati sehat, coba Aceng imaman ke isuk mah." "Ih, henteu mak kiai bae kiai henteu Aceng coba pangimamankeun ieu masjid." Akhirnya isuk mah tampil ngimaman. Begitu ngimaman nyana babacaanana biasa sakumaha keur ieu. Sapoe, 2 poe, 3 poe kapakelah ku masyarakat. Sanggeus kapake ku masyarakat ditanya, "Ceng, aya Aceng geus kawin teh encan?" "Encan." "Mus aya niatan kawin?" "Aya niatan kawin mah aya ngan lah tuh saha nu dayakeun ka kula tuh." Keur ieu mah keur kakarak bisa ngaji doang. Perempuan mana? Gua wirid dah. Emangnya gua enggak tahu. Nih. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Idz qala Yusuf li abihi ya. Baheula mah kos kitu kuari mah teu. Nah, kuari mah kan teu. Lamun geus wauh ka Allah mah kabeh kan ngeunaheun. Ngeunaheun lamun geus wauh ka Allah mah. Lamun urang geus wauh ka Allah ya, santri bobogohan jeung awewe. Tapi geus wauh ka Allah moal hariwang. Kula sok nyontohan teh ya. Aya hiji santri kabogohna santri deui. Begitu duduaan di pos kamling. Hujan. Ngadeukeutan kan rapet. Begitu ndek dicekel ku lalaki. Cekal. Kunaon? Besi aya nu neuleukeun coba emak abah deuleuh heula besi hudang keneh. Ditipu lalaki. Udah tidur ya tenang dong. Di toilet. Kenapa? Bisi aya RT RW hudang kena. Coba dideuleuh heula kabeh. Enggak ada. Pareuman lampu, pareuman trek. Dempet. Begitu dek dipeluk. Allah geus neuleukeun. Wih iya ya. Masya Allah. Tah, lamun nyaho ka Allah makan geunaheun. Izin ka Allah. Allah meneuleukeun bae urang duaan kieu Allah neuleukeun. Ya Allah. Coba lamun teu ka Allah gitu dicekel guys. Belah sini no. Megangnya jangan yang itu, yang mana? Yang empuk-empuk dah. Eta kan teu jauh ka Allah. Ya, lamun nyaho ka Allah mah moal. Asa dideuleukeun ku Allah moal hariwang. Urang boga keyakinan Allah neuleukeun moal hariwang kajeun ka mana? Kajeun ku kumaha ge. Nah, ieu aya tawaran kawin ku kiai, daeklah kawin, sanggeus kawin kakarak berpikirnya na masya Allah. Horeng ilmu teh lain sakadar ilmu nahu, ilmu alat, ilmu fikih, tetapi nu paling penting cicing di imah adalah ilmu batin. Ilmu jang ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nu paling hese ya, nu paling hese lain nungtun jelema tina teu bisa maca Quran jadi bisa, masih kecil. Menuntun santri dari tidak tahu baca kitab jadi bisa, kecil. Tadina teu bisa maca Fathul Muin ditungtun ku kiai jadi bisa, leutik. Tadina teu bisa maca tafsir lantaran ditungtun ku kiai jadi bisa, belum apa-apa. Nu paling hese teh nungtun santri, nungtun masyarakat, nungtun umat. Tina henteu nyaho ka Allah jadi nyaho, tina nu henteu ikhlas jadi ikhlas, tah nungtun eta nu hese. Ku ayeuna sakitu ibu-ibu, bapak-bapak, para hadirin jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Satu, hiji perhatikeun urang hirup di alam dunia sing nyaho jalan.
sing hade jang balik urang nomor kedua teangan panutan kiaina nu bener-bener ikhlas nungtun urang tina teu nyaho ka Allah jadi nyaho nungtun urang tina teu bisa ibadah jadi bisa nungtun urang tina teu ikhlas jadi ikhlas mantap tingali panutanana lamun masih keneh nukerkeun hukum jeung dunia nukerkeun agama jeung dunia ulah harap bahwa agama bakal luhur hiji di lembur urang di daerah urang di negara urang bahkan di dunia lamun masih kena tuker jeung dunia moal maju sakitu ala kadar malam ieu urang kukumpulan jang nyaho jalan eueuh deui hiji-hijina pondok pesantren jeung majelis taklim isuk pageto awas terakhir urang di jero rahim keluar ke alam dunia pepeta neangan jalan keluar roh urang balik deui cabut set lamun kuarina nyaho ka Allah roh urang bakal babalik ka Allah lamun kuari teu wauh ka Allah roh urang moal wauh jeung Allah maka roh masa geusna keluar ayat tempatna awak urang mah dibawa ka leuweung saha itu Kiai Asba paeh saha itu Kiai Haji Bahri paeh saha itu lurah modar saha itu RT koit saha itu Haji Pendi ngejejes paeh kabeh ditutupan kan kutani pocong urang dibuka ya subkeun ka kubur ieu dibuka jadi tempelkeun oh pakai tataban plak ya Allah tutup pakai tanah sapoe 2 poe 3 poe 4 poe 5 poe 5 seminggu ngagedean kan awak urang bekah 10 poe 15 poe mulai melentis jadi nanah getih 15 poe hancur anu kuari diwedakan we wedakan isuk pageto bakal aya nanahan 15 poe 20 poe uyak di dia teh bilatu di dia bilatu awak kurang nu kuari dibangga-bangga dipandian make sabun dirapih-rapih bajuna ge teu meunang salah sikat gigina ge teu meunang anu njore seetik woh segala rupa ieu diurusan awak urang saha poe-sapoena diurusan dipandian gering seetik diobatan gering seetik di horeg isuk nama isuk bakal ku bilatu ingat bilatungan awak urang sagelis saha bintang film kubur bilatungan sagagah saha jenderal kubur bilatungan sakaya saha di alam dunia kubur bilatungan nu di urusan awak unggal poe kurang isukna bakal bilatungan bae di jero kubur nu aman roh urang cabut wauh tetadina keur di dunia ngaji ka kiai nyaho ka Allah nyaho ka Kangjeng Rasulullah balik ka Allah aman awak mah di jero kubur beah ku bilatu tapi roh urang mah senang-senang nu bahaya urang ngurusan awak doang roh urang teu wauheun jeung Allah kafir misalna munafik misalna musyrik misalna atuh ieu roh urang kaluar teh teu wauh jeung Allah nya disiksa nya awak acak-acak nah jang introspeksi salila hirup urang di alam dunia sing hade urang bakal balik awak urang di urusan unggal poe tapi lamun rohna teh di urusan cilaka 12 nu paling hebat
rohna diurus, awakna diurus, jang salat, jang ibadah. Rohna diurus sampai talar Quran, sampai unggal penting zikir. Maut set kubur, awakna di jero kuburan, lamun awak kurang talar Quran moal waniin bilatung. Ulah talar Quran Yasin be, urang talar Yasin. Tapi talarna beneran. Kubur. Surat Tabarok talar urang, Waqiah talar urang, kubur. Gali deui moal daekeun bilatung. Kamari kula katapuan anu di Cengkareng teh kaderes anu pernah kuburanana digali karena pelebaran jalan masih beleger. Anakna kan kamari silaturahim ke Cilongok. Kukula ditanya, itu bapak suka apa itu ya di wiridnya dulu? Cuman ngajar ngejah doang. Alif jabar a, beja berba aba, beja berta, beja berba, ta jabar bata, mim jabar mata, jabar mata, sin jaresia jabar yasia, mata sia. Ngajar kos gitu doang. Cuman nyana lamun deuk sasare be maca Yasin, maca Tabarok, maca Waqiah. Tas sakitu doang. Maut, kubur 20 tahun dikubur, pelebaran jalan digali belegar kene. Geus puguh tah mah wali-wali Allah mah. Wali-wali Allah manu ahli Allah, lamun digali kuburanna masih belegar wajar. Ieu mah jelema biasa. Nah, mantak ibu bapak ieu nya lamun deuk sare wae maca Tabarok. Aduh, Kiai. Baca Tabarok di mana tuh? Gak talar Tabaroknya juga. Kalau enggak talar Tabarok Waqiah sama. Kalau enggak Waqiah masih Yasin lagi panjang. Kalau Yasin nggak talar mah itu surat Kahfi. Oh itu lagi mati saya mah baca surat itu. Nah sekarang kalau pengen aman di kuburannya, baca inna anzalnya aja 7 kali sebelum tidur. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Sama yang tadi. Yang buat ngelahirin tadi. Iya inna anzalna 7 kali. Nah beres 7 kali. Makanya kalau jadi perempuan mohon dulu sama suami, Pak jangan diganggu dulu. Ngapain? Saya baik baca inna anzalnya dulu. Ya 7 kali. Antar aja. Udah ngebet nih. Inna anzalnya 7 kali mohon sama suami, jangan ganggu saya. 7 kali. Aduh Kiai katanya inna anzalnya mah masih kebanyakan 7 kalimat. Emang lu mah blon kali, nggak mau bacaan. Kulhu aja 3 kali, palak sekali, nas sekali, fatihah sekali. Cuman caranya begini. Bismillahirrahmanirrahim. Kulhu Allahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad. 3 kali. Yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Yuk. Selesai. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Saya Bapak Maju. Nah itu baca aja. Insya Allah. Wah, kamu mau lanjut bacaan kos gitu. Ya. Nah jadi urang ya pertemuan malam ieu hiji renung ke urang di alam dunia bakal balik ke akhirat kudunya ho jalan jang ke akhirat majlis salim pondok pesantren. Di samping urang geus nyaho jalan ngamalkeun pengamalan anak memeh sare ari maca Yasin panjang teuing, Tabarok panjang teuing, Waqiah panjang teuing. Nah iyalah dibacaan falak kulhu 3, falak 3, nas 3. Maka ina anzalna lamun nguburkeun teh gelung sok gede kan. Baca ina anzalna 7. Sudah. Taruh di sini.
Ina anzal taruh di sini. Itu hikmahnya apa? Karena waktu hidupnya nggak pernah baca ina anzalna, jadi batu aja tanah yang dibacain ina anzalna. Hikmahnya ada. Begitu malaikat datang ke belah dia, cek batu, ada apa sih malaikat? Mau nanya. Shh, udah dijamin dah sama saya dah. Jangan tanya-tanya, ini saya udah dibaca ina anzalna nih 7 kali. Udah nggak ada jalan. Gak ada jalan buat ditanya. Pindah malaikat ke belah dia, aya deui batu. Dek naon malaikat? Dek nanya, "Shh, aya kula geus baca ina anzalna." Baca ka dia. Sampai ka dia geus ujang tanyaeun. Malaikat bingung kan ujang nanya. Ieu jawab ina anzalna ieu make batu bae make batu. Manjur. Batu gelung dibacaan diteuneun di kuburan. Ieu bakal ieu nyana ngabela ka urang. Ya Allah ya Rabbi, ieu batu komo lamun dibaca ku urang. Nah, ieu kan lain lalagaan tah bentak urang mah ulah eureun-eureun ulah diputuskeun lamun anu maot ganjel make batu. Ganjel. Ulah dibacaan kieu deui. Beres teh ganjel. Mait. Entar malam lu datang ke Haji Pendia. Dijamin datang. Lamun teu percaya buktikeun mun isuk anu paeh. Isuk anu paeh misalnya atawa irhabe minggu hareup. Ya nu ngubur ya sukuna di. Datang saya ke Haji Asba ya. Wah datang Kucluk. Ada apa lu siapa? Ini yang tadi saya dikubur. Ini ngapain ke sini? Ya mau ngajak Pak Kiai. Ya atuh masing-masing aja. Nah, ya pada jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah iyalah malam ieu sakaligus jang bahan renungan. Urang hirup di alam dunia bakal balik ke akhirat. Amun ngurusan awak doang, awak bakal dikubur. Tetapi lamun diurus roh urang bakal balik ke Allah. Tempat jang memikirkan tentang Allah dimulayan di pondok pesantren. Siap pondok pesantren di dia untuk mempelajari mimiti amil jurumia sampai sapina insyaallah. Eta ge si ahli lamun bisa. Lamun teu bisa atuh si alina bakekeng ku urang. Insyaallah ya. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Urang ngadoa ka Gusti Allah mudah-mudahan pondok pesantren ieu dibere panjang, dibere berkah, alina jeung pamajikanna dibere sabar, Kyai Haji Asbana dibere tawakal jeung sabar, urang dieuna ge mudah-mudahan dibere tawakal jeung sabar, akhirna urang kabehan mudah-mudahan husnul khotimah.